بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم konon baik. Tolong disimak. Karena sering saya sampaikan Al-Quran ini adalah merupakan imam kita. Khairukum man ta'allama al-Quran. Sebaik-baiknya orang yang belajar agama adalah yang membaca Al-Quran. Jadi di sini mohon maaf, hampura. Dan lagi-lagi sering saya sampaikan, untuk mengukur keilmuan seseorang kita nggak usah jauh-jauh. Nggak usah ngelihat sorbannya ngengser, nggak usah ngelihat jubahnya panjang, nggak usah ngelihat udangnya segede helm Vespa. Kita lihat dari bacaan Al-Quran saja. Kalau dia baca Al-Quran masih artinya tidak sesuai dengan makharijul huruf, maka apapun yang kita amalkan, yang kita baca, maka tidak sesuai dengan aturan Al-Quran. Sampai-sampai baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau melihat sejarah beliau, contoh kecil saja seperti khutbah Jum'ah. Itu khutbah Jum'ah Nabi kita Muhammad dari awal sampai beliau wafat tidak dirubah dengan bahasa Arab saja. Artinya penting kita belajar bahasa Arab, terutama adalah Al-Quran. Sebab ketika kita masuk ke liang lahat, kemudian kita ditutup, kemudian kita diuruk, kemudian kita ditinggalkan 7 langkah dari orang yang mengantar kita, maka datanglah 2 malaikat Munkar dan Nakir. Saat itulah pertanyaan alam kubur datang kepada kita. Man Rabbuka? Dan jawaban di sana tidak ada jawaban yang lain selain daripada jawaban Al-Quran. Maka bukan berarti kita tidak boleh menguasai semua bahasa, tapi paling utama maka utamakanlah bahasa Al-Quran. Ini penting. Yang kedua, sholat itu adalah dari awal sampai akhir bahasa Al-Quran. Jadi penting. Nah, jadi hapunten, hampura, kilo maaf, mohon maaf. Jadi semuanya ketahuan dari baca Al-Quran saja. Maka kalau saya pribadi mohon maaf, katanya sering ikut majelis tabligh akbar segala macam, tapi ketika kita membaca Al-Quran tidak sesuai dengan hukum Al-Quran itu sendiri, maka berhati-hatilah, sholat kita pun berarti masih kurang sempurna. Maka saya terus terang keinginan dan keinginan selalu dan keinginan. Ada jadwal khusus yang memang untuk membaca Al-Quran. Bukan berarti setiap malam Jumat, nggak bisa. Cuman kajian-kajian yang lainnya kita nanti nggak keuber. Yang aturan kita ngaji al-azkar itu minimal setahun kita khatam, ini mantep. Maka Al-Quran, tolong disimak ayatnya ya.
Jadi nanti biar ada. Bismillahirrahmanirrahim. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wala lam nyalam alif talbisul haqqa, hak masuk kokop. Wala talbisul haqqa bil batil, tak dengan to jelas beda. Bil batil to, bil batil kalau dia dibaca bil bati berarti tak bukan to, maka maknanya pun sudah berubah. Bil batili watak kap qalqalah sames. Wa taktumul haqqa wa an dengung ikhfa safawi. Wa taktumul haqqa wa antum ta'in. Bukan tak. Kalau tak berarti dia enggak masuk ke ain. Ain itu masuk ke hidung. Sama seperti a'udzu billah. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Jadi sebenarnya Al-Quran kalaupun dia nggak dikiraatkan lagu, kalau memang dia pas bacaannya, maka yang mendengar pun akan merasa nikmat. Tapi Al-Quran meskipun di lagunya indah, tapi kalau makharijul hurufnya tidak sesuai dengan aturan, maka yang mendengar pun nyeri karena jeli. Dan Al-Quran ketika dibaca, ini luar biasanya, hebatnya luar biasanya Al-Quran. Ketika dibaca Al-Quran kemudian kita mendengarkan, menyimak, rek ngarti rak henteu eta kana maknana, pasti orang menang pahala ti Allah. Ngadengikeun doa. Sanajan bari teu ngarti gitu. Komo lamun bari jeung ngarti mah. Sanajan teu bisa ge. Sampai ayat-ayatna pan ketika Al-Qur'an tadi baca hendakna kurang dengerin. Kita hayati. Dengan mendengarkan kita, dengan menghayati kita, meskipun kita nggak paham dengan maknanya, pasti Allah akan memberikan rahmat kepada kita. Itulah kehebatan Al-Quran. Maka berbanggalah ketika kita punya anak yang betul-betul memahami kepada Al-Quran, luar biasa. Eko Nur Salih, kusikung kau diantar bae ke sore. Ngaji dengan kita. Jadi mohon maaf. Maka banyak pengajian kalau sudah mengaji Al-Quran itu pada mundur. Tanya si bewok baheula sampai besi beak bisa digebugan. Tidak bisa mah jeung manehna. Lain yang saya lain. Jangan juga ketika nanti kita baca Al-Quran kemudian kita mau disalahkan, wah aing salah nggak juga salah di mana, aing mau ngaji deui, tah nu salah. Minder ujung-ujungnya. Wala talbisul haqqa. Asup aja haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Gitu bae sing ngabaca Quran mah lamun nek murattal. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Ngaran murattal. Jadi lamun anak mertua lewat ge, wih mantu kita kok. Lagi murattal kok barang di dalam kaset.
Mengena dicoba eta terus dina majelis ngopi eta. Buka Al-Qur'an. Nu gayana mah dong memastikan kabeh. Malam Selasa buka. Nah, Al-Qur'an, Masya Allah, lamun geus paham. Tapi lamun geus nyaho kana Al-Qur'an mah insya Allah ngabaca ge pan. Ngeunahna. Yang wirid ge pan hari mengenah kana la ilaha illallah, la ilaha itu sesuai jeung Al-Qur'an gitu. Coba lamun teu nyaho mah. La il. La il. La il. Oh, la il. Oh. Iya karena tengarti karena Quran. Jangan sekadar ngadengnya doang, jangan doang deung-deungeun ge ditipu cenah. La il. La il. Kadenge ujungna oh, la il. Oh. Dong nu eungap teh ya. Hari atuh numpaman ya karena Quran mah teu naon cepet doang tadi penting hurufna kena la ilaha illallah la ilaha mungkin kanan kok iya mah cepet tapi teu kamu cuman ngap wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Jangan engkau campur adukan kebenaran dengan kebatilan padahal dararianya bahwa nu bener eta bener anu salah masalah. Ya ulang lagi wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum. Jangan engkau campur adukan kebatilan dengan kebenaran padahal wa antum ta'lamun kalian semuanya tahu bahwa itu benar yang benar, yang itu salah yang salah. Apa maksudnya? Maksudnya adalah ketika kita berbuat kebaikan di dunia ini sesuai dengan kemampuan kita yang ada, sesuai dengan keilmuan kita yang ada, mohon maaf, tolong rada saeutik dirobah. Semit be jangan sekaligus. Kalau kita sekaligus nuncep, kalau kita sekaligus nggak bakal bisa, sebab keilmuan kita belum sampai. Tapi kalau kita step by step, sesuai dengan aturan, sesuai dengan kemampuan kita, ini harusnya begini, ini harusnya begini, insya Allah lambat laun, maka yang akan kita rasakan adalah keberkahan dalam hidup. Jadi ayatnya jelas, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Yang benar itu benar, yang salah itu salah, yang salah itu salah, yang benar itu benar. Ulah dicampur adukeun tak. Ini kadang-kadang pan di masyarakat orang maka balik. Ari nu bener dianggap salah, anu salah dianggap benar. Ini di masyarakat kita. Kenapa bisa begitu? Duit yang bermain, kedudukan yang bermain. Nah kalau sudah kedudukan, duit yang main, harta yang bermain, dianggap nu lain nol wana-naona. Maka saya harapkan kepada kita semua, terutama saya pribadi, ini memang agak susah, bukan agak lagi susah. Ketika kita sudah merasa benar, jangan lupa bahwa kita adalah manusia yang tempatnya salah. Ini yang sering saya sampaikan juga, jangan pernah kita mengungkit-ungkit kesalahan orang lain. Jangan pernah kita mengobok-ngobok kesalahan orang lain. Ayatnya sudah jelas, wala talbisul haqqa bil batili wa antum ta'lamun. Nu salah, anu bener, geus eta bae. Ulah sampai boga pemikiran, gua mah enggak enak sama si anu mah. Nah ini yang salah, Pak. Dan memang betul saudara-saudara, ketika kita mengajukan suatu kebenaran, berdiri di atas kebenaran, itu tidak mudah. Maka lamun saya pribadi mah terus terang di awal sampai kiwari nangtung,
majelis sampai keluarga terserah aja lah mereka ngomongkan gua nek naon terserah, yang penting aing punya pondasi. Jadi jangan kecewa ketika kita dibicarakan orang lain, jangan merasa terhina ketika kita dipitnah orang lain. Justru kita alhamdulillah bersyukur kepada Allah, dosa kita akan kembali kepada orang yang membicarakan kita. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'arraki'in. Wa aqimus mim kasad wa aqimus salat. Ya lamun kumu amar bisa dibaca wa aqimus salata wa lamun kumu amar mah salah henteu karena geus nyaokana ilmu Qur'anna. Ulah disalahkeun tapi ulah dipakai dina salat. Sekali-kali dibaca salat dalam salat, hati-hati ajur orang salat. Sanajan itu dia ahli qiraat. Seperti Muammar ahli qiraat, dia ngebaca surat At teu bisa. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus sholati wa tawassaw bil teu bisa. Salat teu bisa. Tetep ganti. Al-Quran dina salat betul bisa dirubah. Wa aqimus salata wa aqimus mim kasad wa aqimus sad itu kudu monyong. Wa aqimus salat lamnya 2 rakaat. Salata taknya tamarbutah. Wa atuz zai itu kudu pecah, beda dengan jim. Za abjad nasional Z. Wa atuz zakata warka'u ma'arraki'in. Tangtungkeun salat jeung bayar zakat, maka dararia akan bersama dengan orang-orang yang ruku. Cek Allah ta. Aqimus shalah, tangtungkeun salat. Kemudian wa atuz zakat, bayar zakat. Warka'u ma'arraki'in, maka akan bersama dengan orang-orang yang ruku. Siapa orang-orang yang ruku? Adalah para anbiya, para rasul, para syuhada, para waliullah, para ulama, tabi'in dan sebagainya. Mereka lah orang-orang ahli ruku. Kemudian kita termasuk orang-orang yang ruku. Wallahu a'lam bishawab. Kalau saya pribadi menjawab, saya sendiri pun belum termasuk adalah orang-orang yang ruku. Karena orang-orang yang ruku masuk Allah. Pertama wa aqimus shalah, nangtungkeun salat, lain ngalaksanakeun salat. Mendirikan, nangtungkeun salat, ngadegkeun salat. Orang yang mendirikan salat mah salatnya dijaga, waktunya dijaga, rukunnya dijaga, segala macamnya dijaga. Beda dengan kita wa amilus salat. Kita mah baru melaksanakan salat. Apa bedanya? Jelas beda. Orang wa aqimus salat, dia menjaga salatnya. Wa amilus salat, baru melaksanakan salat, belum tentu dia menjaga salatnya. Bisa begitu. Karena salat orang mah kadang-kadang tidak sesuai dengan waktuna. Allahu akbar, Allahu akbar. MBK kita kajus ajan maning be ya. Tanggung. Di kebon. Masih ning jalan. Wah aneh-aneh. Aneh-aneh. Allahu akbar, Allahu akbar. Keur ngabuka baun. Hese.
acak-acakan. Ditakon karo bature Kang Asar, wih Allah mah maha tahu. Jawabannya Allah mah maha tahu. Ya bener Allah maha tahu. Kalau Allah bukan maha tahu mah dunia ini harus digulung ke Allah. Udahlah Ustaz, urusan sholat mah nggak usah ngajak-ngajak. Urusan sholat masing-masing, urusan mati masing-masing, nggak usah ngajak-ngajak urusan sholat. Benar, tapi ketika lu mati, siapa yang ngurusin? Jengikeun budak nariata. Cengar cengir bae. Jong nu ngarti bae. Ari kajunan ngopenan HP bae neangan naon. Proyek tanah. Hah? Iya. Itu naon sih teu naon, jojong bae. Ngan urang na teu betah amat gitu ya. Aya nu ngoceh bae aya. Maka bisa diselpun kantong kosong nyaring. Maka kalau saya terus terang bae dulu kabeh hampura, saya mah teu hormat teu di mata kana jelema nu kena ieu itu. Tapi saya lebih sieun kana jelema nu pelanga, pelongo. Padahal mah pelongo beneran dong Nur Salim. Saya masih dengan jalan model gitu ta, bener mah, pelanga, pelongo banyak. Saya udah sebut wali Allah itu lain nunjukkan kawaliana lain, kepolongoanana. Geus bisi aya di umur salak nu pelanga, pelongo beta. Baledog. Lain wali itu mah. Waluyo. Kamu dong di Gebang mah. Perdukunan masih merajalela. Naudzubillah min dzalik. Bejakeun bebah ka urang ditu, ulah ngaudangkeun maung keur hees gitu. Gegel enak. Hati Pak, iya deh waqimus shalah ya. Waqimus shalah. Geus eta mah apakah orang termasuk Ustaz orang-orang waqimus shalah wallahu a'lam bishawab. Tapi kalau kita melihat secara rukun, secara syariat, secara syarat, kita mah karak bisa ngalaksanakeun doa. Inilah Al-Qur'an di surah Al-Maun, fawailul lil musallin, orang-orang yang sholat saja masih celaka, orang-orang yang sholat saja masih disiksa. Apalagi yang enggak sholat, yang sholat saja masih di komo lamun teu salat mah jejak teh meureun malaikat jengkel teh ya. Iya saking jengkelna dijejek lewat ke surga. Dianggap meureun bukan bab moyang na surga. Ora bisa mengkanan lur, sorang ora bisa. Di sorga eta sagala naon ge aya Pak, ngarokok aya. Aya rokok kedai kopi ge aya bah. Aya. Ih, warung ge aya, sagala naon ge aya. Aya di sorga eta. Bener. Makana cenah lamun cenah anu ngomongkeun Ustaz ngarokok haram, mending gelut aing mah. Ulah sakedan ya. Ade Abuya Auci Turtusi, Abuya Iim, eta lamun keur ceramah ke bari ngarokok mena. Abuya Iim, adena Abuya Uci. Aya nu marahan dibawakeun kitabna. Ari saya nek ngarokok ya cuman bisi. Bisi aya nu ngabentak. Paling geus iman ngarokok becen. Ari meulikeun henteu, koplok doang. Atuh jeung ngawadaan ngarokok betul meulikeun henteu meulikeun ge. Ya mungkin geus dibahas bab sedekah masih keneh bae.
Gati. Aya meuli gorengan dengan sajumat doang. Eureunnan. Kaasakan. Tapi henteu kitu ya. Sebab orang mah ya dulur-dulur kabeh hampura mohon maaf. Wa atu zakah bayar zakat. Orang mah nyahona nanta rezeki eta duit bae. Orang mah nyahona rezeki itu duit materi. Padahal macam Allah dibere ku aing dia dunia ia sampai teka wadah eta dunia. Tapi hiji bae teu bisa eta dimanfaatkeun dunia rek ngomong naon urang itu. Dibere orang harta, numpuk harta orang, dibere orang kebun, sampai inget ke Allah segala macam, di kebun baik. Mesti inget waktu, inget naon. Itu ngaji. Apa naon alasannya? Mereka ditanam. Ustaz ngaji bae atuh teu sarua kabeh ge aya usaha geus usaha bae urang beurang penting lamun kanu ngabogaan rezeki urang poho sok geura moal nek gawe beurang penting ngaduk ngalembur ge sur moal sira bener bae saya terus nek bulak-balik nganterkeun eta sopi moal nu aya ditipu ku batur. Iya, nganterkeun ban jangan kemana-mana, tetap baik ban mah bulat kemana-mana ge. Moal mulai berkahna. Moal. Ya, aji begitu dae. Ku aqimus shalah, geus urang mah nu penting ngalaksanakeun bae heula, ngalaksanakeun nya. Eta ge geus bagus daripada urang teu sama sekali teu ngalaksanakeun. Geus eta bae. Ulah mikir-mikir kemana-mana, oh percuma dia sholat, jatuh ngerti dia karena ilmu sholat, percuma dia sholat yang maghrib doang, percuma dia sholat seminggu sekali, daripada lu tuh salah sampai sekali, ayo besar sholat Idul Fitri, Idul Adha, sholat tahunan, iya kan, padahal itu sholat sunnah, bener tuh. Tapi begitu sholat sunnah eta paheula-heula. Batur takbiran kana subuh menes ngamparkeun sajadah. Allahu Akbar, Allah beuy jare kita kok. Jadi prinsipna teh kieu dulur-dulur, ulah teuing harta, ulah teuing duit, ieu nyawa anu dibawa ku urang ka mana-mana teh pernah ditunda ieu nyawa. Geus kuduna leungit mah dipanggil ku Allah, fa iza jajalum la yastaghfiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Geus ajal mah paeh mah ya. Geus maka bayar warka'u ma'arokin lamun urang salatna bener ngabayar zakat insyaallah urang husnul khotimah paehna jeung jelma-jelma anu ruku saha adalah para anbiya para rasulullah. Ayat nu saterusna setelah urang eta Bapak Saudara atamurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum ata jadinya penaya amjah atakmurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab udah kitab afala taqilun atakmurunan nasa bil birri atakmurunan nasa bil birri atakmurunan nasa bil birri atamurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab aya eueuh anu patut cenah gedina manusia eta nu berbuat hade tah terus dipohokeun dilupakeun ku urang tah atamurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum adakah yang berbuat baik di antara kamu terus kamu lupakan tah kapang eta ayo ya
Karena dia sering diomongkan ku saya kayak ulah sok hewa karena jelema anu berbuat salah. Orang masya Allah ayah ulama kieu kitu najis aing ulama jeung begitu ulah lur bener be ulah ari ilmu mah teu salah anu salah mah indipiduna manusiana nya ulah wasta'inu bisabri wassalah minta ke Allah dengan sabar dengan salat salatna anu bener salat nu bener eta adalah rukunna bener syaratna bener eta bae geus nya ulah mikir-mikir salat aing bagus teu ulah nu penting syaratna cukup rukunna aya geus eta bae naon syarat atuh geus dijelaskeun naon rukun sudah dijelaskeun geus eta bae ulah ka mana-mana geus urang sabar ka Allah sabar jadi sabar terus wa inna lakabiratun alal khasiin lamun orang eta henteu menta ka Allah henteu sabar kemudian henteu ngalaksanakeun salat hati-hati wa inna lakabiratun alal khasiin urang kabehan bakal menang karugian khasiin rugi khasiin bisa diartikan rugi khasiin bisa diartikan adalah penyesalan khasiin bisa diartikan adalah suatu yang paling penderitaan paling akhir penyesalan dan penyesalan. Naudzubillah summa naudzubillah. Mudah-mudahan orang kabehan dijadikan manusia anu pertama adalah bisa ngabedakeun mana anu batil mana anu benar ya. Anu kadua atamuruna nasa bil birri wa aqimus shalah orang ngalaksanakeun salat kemudian yungfikuna mimma razaqnahum artinya ngabalanjakeun harta di jalan Allah teu kudu loba teu kudu gede anu saeutik nilaina tapi itulah anu manfaat untuk orang lain dan buat kita. Yang ketiga kesimpulannya adalah minta ke Allah dengan sabar dengan salat. Kalau itu dijalankan maka insya Allah semua kita akan diberikan keberkahan hidup oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak gampang, tidak mudah untuk melaksanakan itu semua, tapi itulah yang harus kita laksanakan. Harus diingat dan harus siap ujian, cobaan, tantangan, bahkan terkadang sampai musibah sampai kepada kita. Kalau itu lulus, kalau itu bisa kita menghandlenya, maka didinyalah itu disebut nangtungna agama. Mudah-mudahan orang kabehan dapasihan ku Allah kekuatan dina ngalaksanakeun ilmu nu geus dipelajari ngamalkeun sesuai kemampuan orang masing-masing. Ulah ngoyo-ngoyo, ulah luhur-luhur, ulah ngaributkeun anu keribut keluar di media. Nasab udahlah biarkan saja itulah. Itu urusan mereka. Yang penting kita tetap konsisten, punya konsep tetap la ilaha illallah. Mereka mengucapkan la ilallah, itu mengucapkan la ilallah. Terus eta kabeh dulur urang kabehan, ya doakeun bae supaya saudara-saudara kita dijauhkan daripada perpecahan secara akidah urang kabehannya. Sebab saya baheula di bejaan eta ku guru-guru hati-hati. Dina tahun-tahun akan datang ulama jeung kiai jeung tabiin para habaib bakal diadu domba. Juari kabukti. Ya, kabukti juari. Sekabeh diadu domba. Nu ieu bener, nu itu bener, nu ieu bener. Tinggal urang bae. Bingung urang, milu ka mana ieu? Milu ka nu ieu, sarua bae ngakuna Islam. Milu ka dieu ngakuna Islam. Ujung-ujungna geus lah model kimah, eureun aing jadi Islam. Bahaya udah. Ya, jadi tetap konsisten orang mah mudah-mudahan ngalaksanakeun agama sesuai kemampuan, berharap husnul khatimah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah alamin muradih. Mohon maaf atas segala kurangan karena Allah kabehan orang minta hampura atas segala dosa-dosa orang. Usikum wa nafsi taqallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.